warga di Kabupaten Janjur Genjeleng balukan Nya siian 2 Buhaya Muhara ukuran opat meter kawenehan dibasis Sijayanti Cianjur Kidul mucuuleta Buhaya Muhara anu 2 teng baluka reken para pamayang senggah pikin balayar lantaran ngarasasa sien. Nya kawas kitu jenglengan dua buaya muara ukuran 4 meter nalika kawenehan di basisir Jayanti kecamatan Cidaun Kabupaten Cianjur. Para pemayang seteka pola moro eta buhaya. Lantaran ukur make paka puratina, tur buhaya narmen tilem prak-prakan moro na jadi bangga. Ukur make para huboga pemayang warga jeng petugas di perikanan seteka pola nyerek eta buaya. tapi nalika diudagku parahu eta Buha teh lumppat ka laut cek warga eta Buha teh mucunho timara Cisela saban isuktur tamulang pasoosore mimmitina warga nyangka eta satu Tsakadangdang bayawak tapi nalika disalam perken horeng sakadang buaya anuker ngadodoho boowanna eta kajjadian teh ce warga mahkarandapan piken anu mugararan Tapi sampai detik ini belum terjadi korban ya. Sampai saat ini, alhamdulillah uh, belum ada. Mudah-mudahan kedepannya tidak ada, uh, ada tidak ada korban. Ini uh, baru pertama kali atau memang sering? Uh, untuk kali ini karena saya petugas baru baru kali ini pak. Sejeron Kitu muung Huhul na eta Buha Muara anu 2 di Bassisirte membalukukaken warga jeng para pamayangkuru lebihwi caricin nalika ayah di Bassisir. warga jeng petugasti Perikanan Ges Nyorang Koordinasi J Bksda Ajowa Barat, piken sagancang na nyerek eta Buhaya Muara. Heri Setiawan Bandung TV.